Rape. Bahaya urang mulang. Mon butuh tamang jang naon tamang atuh ribut deui lah. Keur cara rape teh kieu. Tamang jang naon sugan? Lain nanyakeun tamang, hayu urang mulang, geus sore. Oh, jang nonton eme. Nonton eme ti mana euy kabeneran. Make jeung rek nonton eme meuli atawa naon maneh asa hideng euy. Heueuh lah urang kukut di dieu nya, ame sugan we ngalobaan euy. Lain eme eme, hayu urang mulang, geus sore. Tuh bisi kaburu kahujanan. Oh, pamasihan. Oh, loh euy aya nu masihan. Kakaraeun aya nu masihan kitu euy. Asa gede milik ti saha? Masihan ti saha? Abah lain aya eme nu masihan eme. Tiap urang mulang geus guguludugan. Oh, ti dunungan. Make mere eme eta teh euy. Naon nya euy loba meureun nya dunungan eta mah eme na. Oh, kan urang neangan tamang mah aya lah heuh. Urang cokot ka ditu atuh di mana cenah di mana eta teh? Di mana? Lain di mana hiap urang mulang. Oh, aya. Ngabuburit. Aya tamang mah, aya tamang mah eta oge. Eme gede eme kumaha? La ilaha illallah Gusti nu Agung. Abah, lain eme eme we. Gede eme na. Segede kumaha cenah? Astagfirullahaladzim. Hiap abah urang mulang ieu teh geus adan geus sore. Kira ku ek cicing wae di dieu da urang teh encan salat asar. Oh. Geus guguludugan. Oh, urang cokot ka dunungan ka ditu. Aya tamang mah, tenang. Urang cokot we atuh nya. La ilaha illallah. Lain nanyakeun tamang. Lain oke urang neangan heula. Urang mulang. Yeuh aing atuh kalah geus hujan. Jeung aing teh ieu teh heueuh. Tah aya tamang mah ye. La ilaha Nama tuh di mana cenah di eta na eme di mana? Astagfirullahaladzim. Abah lain nanyakeun tamang hiap urang mulang tuh kalah geus hujan. Bola ditu kan engke di eta na mah ieu mah. Allah, Gusti nu Ditungtun we ditungtun, Aing mah ditungtun. jaba burit jaba naon diajakan mulang kalah sagala disebut tamang itu ieu. Heeh, Nya hujan yang geus guguludugan. Ih, heueuh da apal ege ti dunungan. La ilaha Nama illallah. tuh rekana motor rekana naon nyokot teh. Ditungtun we ditungtun leumpang nam. Ek nungtun naon urang mengajakan mulang. Heuh, iya tamang aya hiap. Heuh, aing mah Gusti kalah Heuh. nyokot tamang lain nyokot tamang lain hiap urang mulang tuh kaburu Heuh, hujan. sok atuh rek dibawa ku maneh mah tamangna da. La ilaha aing mah lain ek nyokot tamang lain hiap urang mulang. Heeh, oke Ah, ieu ieu geus tamang. baleg aing mah. Heeh, nah bawa atuh. Jeung saliwat. Kumaha cenah ieu teh? Mena gede kitu euy mah pondok teh sakieu ye. Ningis teh heula kalah tuluy ka ditu nya. Bager dunungan teh euy make jeung mere menon teh. Alhamdulillah.